sabab dina dagangna manehanna berkah. Makrifat da manehan nurukanna manehanna bakal barokah. Kunaon sababna? Sabab dina nurukanna makrifat ka Allah. Dina keur gawena manehanna bakal berkah pagaweanna sabab makrifat ka Allah. Dina jabatanana manehanana bakal berkah sabab makrifat ka Allah. Jadi eueun deui nu paling utami dikeun ka urang nisbah dina jaman ayeuna iwal tingupingkeun ti wuruh jalma nu keur ngaji. Iwal kitu. Pikeun naon ngadorongna jadi makrifat ka Allah. Aye kitu makrifat diturunkeun dina kitab naon? Laina kitab makrifat mah ditendeun dina hate jalma anu mursyid ngan urang neana mursyid anu hesek. Neangan anu mawruhna nu hesek. Neangan anu mawruhna urang teh nu hesek. Kadang-kadang burung mursyid mah ditutupan ku Allah ku harta. Harta na lomba doang seolah-olah manja jalma mursyid harta na lomba. Jalma mursyid mah kadang-kadang ditutupan ku maksiat manja tukang maksiat burung mursyid. Kadang-kadang burung mursyid mah tilok ngaji manja burung mursyid tilok ngaji. Kadang-kadang guru mursyid mah tukang luar biasa, tukang guling, tukang beri, tukang segala rupa. Tapi ngabejaan ka urang teh makrifat manja si guru mursyid kos kitu ta eta ditutupan. Ka mursyidanana ku Allah sangkan jelema-jelema ulah nyangka ka manehanana teh mursyid. Ditutup ku Allah. Jadi Allah nyaho, mursyidana teh mursyid Allah nyaho kadang-kadang kos kitu karena ditutup ka mursyidanana ku Allah. Padahal mun manehna netelakeun eta teh hukumna jelas ngan ditutupan ku Allah. Kadang-kadang ngaji henteu naon henteu maksiat teh nu aya padahal ku Allah geus ditutupan sifat kamursidan manehna. Sugihna dibere ku Allah kakayaanna burulu manya si guru mursyid penghareup itu. Mualai atau guru mursyid nurun harpos gitu mah padahal ya tadi ku Allah keur ditutupan ka mursyidanana dina kakayaanana tukang maksiat manya si guru mursyid kos-kos gitu tukang maksiat malul keur ditutupan ku Allah sangkan jelema ulah nyangka bahwa eta teh mursyid. Jadi sawihan deui urang mah fakir urang mah butuh pikeun hayang berkah dina hirup. Hayang berkah dina keur usaha, hayang berkah keur di alam dunia, hayang berkah keur dina rumah tangga, hayang berkah dina sagala rupi. Eueuh deui nu paling penting, nu paling maslahat nya eta ngadengekeun ti wuruh jalma anu keur ngaji khususna mursyid. Ngan urang ngan mursyid teh hese. Ngan urang ieu neangan anu nunjukeun arah ka urang ngan urang hese. Sabab ilmu makrifat ayatna teh lain ti jalma nu pinter. Ahli makrifat mah ayatna ilmu makrifat mah dina hatena guru mursyid ditendeukna. Sehingga ketika guru mursyid nunjukkeun kana arah manehanna nu urang butuh teh bakal bisa diterima ku hate urang. Mun geus makrifat berkah kana sagala rupana. Dan jadi pertarusan lagi hese dengan guru mursyid teh hese udah hayang mami guru mursyid teh guru mursyid teh terbagi dua perhati aya mursyid ilmu galulawi aya mursyid ilmu sufi aya mursyid ilmu galulawi mah punten ka jeungteuing guru SD guru SMP guru sanawiyah guru mursyid sami bae nunjukkeun tina kabodohan sangkan kurangna paham matematika sarua guru nahu guru sorok guru fikih guru mursyid sami bae ngan lain mursyid nu ngadatangkeun urang ka Allah lain mursyid nu ngadatangkeun ka Allah aing mursyidul kamil hiji jalma nu geus bisa ngarahkeun ka Allah dina ucapanana nu ngadatangkeun urang ka Allah nu nganteur urang ka Allah eta mursyidul kamil
ilmu ma'rifat Allah ditendena dina hati si eta tah. Ibu si eta ge cenah mursid ge tukang main bola dikutuk ku Allah. Supaya jelema ulah nyangka eta teh mursid. Pukul cenah eta jelema na ge tukang maksiat ditutup ku Allah supaya jelema ulah nyangka si eta teh mursid. Ibu tilok ngaji ditutup ku Allah supaya jelema ulah nyangka si eta teh lain mursid. Pukul cina hartana ge numpuk ngabadeg loba jasa ditutup ku Allah supaya jelema-jelema ulah nyangka kana eta teh mursyid nu bakal nganterkeun seseorang ruhna datang ka Allah. Eta hese urang mah mursyid teh hese jasa hese hese jasa urang nu ucapanna mah qolna ngarahkeun ka urang supaya nepi ka Allah. Ruh na diantar kumalihanana sangkan kurang ka Allah nepi diantar kurang dari urang mah butuh para diri butuh urang mah petunjuk-petunjuk jalma anu ngarahkeun sakumaha urang butuhna kadaharan jeung jisim urang ngan urang mah sok dibalik urang mah sok nentingkeun kapentingan anu berkaitan jeung jisim daripada anu berkaitan jeung ruhani. Teu ditayakeun eta kadaharan ruhani nu ditayakeun teh kadaharan jasmani. Padahal wa amal jismu anfon ari jisim layang bagi henteu pantes naon al-ihtimamu mentingkeunana ngabeulakeunana mimma kana perkara yuslihu nu bakal ngabenerkeun eta sima kana jismu. Wa inna Allah ta'ala mangkasanya Allah ta'ala takafala nges nanggung Allah bihi kareta jismu. Allah menanggung jawab karena jisim urang. Ulah ringrang-ringrang teuing moal dahar dina jisim. Ulah khawatir-khawatir teuing moal dahar dina jisim. Awak mah ditanggung ku Allah. Awak ulah-ulah koser teuing da awak mah geus ditanggung ku Allah. Awas ieu mah urang teu aya we ka dieu mah. Lamun teu sare mah di mana daharna teu usaha. Sare atuh kitu ieu mah urang teu jadi hakikat mah. Ta eta manuk tanya manuk para diri. Aya manuk gagak disebutna guro. Aya anakna disebutna togut. Antara guro jeung togut ketika si gagak ngalahirkeun ngajuru mendong, karena si gagak teh mendong. Anak nate kakar megar warnana putih, sehingga buruk menjadi induk dan tengaku. Aing teh hideung, aing sieu anak aing putih. Oh, iya. Jadi lumpat tah eta si buruk dea ningalikeun ti jauh kana anakna kana tobu. Ditinggalikeun we tah ku buruk ditinggalikeun si anak nan warna putih teh. Ngantina awakna bau-bau sesengitan sehingga sireum daratan. Henteu diparaban ku indungna eta anakna teh henteu. Teu aya nu maraban kana anakna anu nu maraban. Sireum daratan kurang sababna bau awakna. Sireum daratan anu di dahar ku eta si tuhut teh anakna. Di dahar meunang nagas poe baroba warnana hideung ka tarak indungna datang deui ka dinya. Sareta datang deui gurok ka tadinya. Ane ka si togut teh nanpa bau dina awakna geus eueuh. Ku hari mah di barang ku saha? Ku indungna teh. Nu jadi pertarosan salama 15 poe eta kunaon di parawana? Ku sireum. Kunaon sireum daratan bau awakna nu datang. Tapi ketika indungna geus datang deui atau deui bauna teh. Saha nu ngatur kos kitu? Allah. Nian dalil bahwa innallaha takafala bihi sanyana Allah menanggung bihi kadeta jisim Allah menanggungna. Namun kurang dipikir eta anak gagah ditinggalin indungna dan teu diaku aing hideung aing siap putih. Teu diaku ku eta gagah teu diaku tapi bau dina awakna bau sireum bau seseungitan sehingga sireum dararatan ngadapar sireum eta si gagah leutik teh. Tapi hari ketika nges 15 meter iman bau sirup nanges kewe warna nanges sirup aku datang dulu ya ta hidung aku gitu cara Allah teh pas gitu cara Allah teh gitu iya lo bagaimana jermangan lo mentingkan karena kepentingan lo berkaitan dengan jisim tinimang jeng naikin dina rohani ulang
Embung orang menaikkan rohani teh ayam naikkan kapasitas jeng bangsa jisim dari isukan teh awak naikkan jeng jisim teh jeng rohani teh ya butuh orang teh loba jelema anu teu usaha tapi kaitung ku Allah loba jadi teu kudu urang koser teuing teu kudu bubuk teuing neangan perkara jeung disim teu kudu ngan bisa bener ke dieu kan bener ke hayang ke loba suudon wae ieu doa teh degrede aja bae bae ngadoana ulah barang pentah apa lagi ngadoana samata-mata ibadah lamun urang dina ngadoana barang pentah maka seolah-olah eta urang ngabejaan Allah bisi poho dapang sakabeh rupana geus aya di ajarina nurek dilahirkeun geus aya di ajarina nu datang dilahirkeun geus aya di ajalina katangtuan nu bakal terjadi nu rek didikeun jeung henteuna geus aya di ajalina urang menta ya Allah bubrageun anu bubrageun anu ngabejaan ka Allah bisi Allah poho antam dina ngadoa teh semata ganjaran we semata-mata ngadoa teh urang mah ibadah parentah Nabi jeng parentah Allah nges semata-mata ibadah weh lain hayang barang pentah semata-mata ibadah ngan memang hakikat man biasana sok dituturkan kusarekat sarek hakikatna Allah dina bulan Desember mere arek mere ya Allah bulan Desember arek mere ngus aya jajalina sareatna urang bulan November ngadoan tayata man hakikat nu dituturkan kusarekat hakikat mesti ayah di ajalina bahwa di bulan Desember syariat gak urang ngadoa di bulan November kaitan nu kitu syariat ilu kan hakikat hakikat mah geus aya terasa eta sunan urang melalui ya golongan ibadah di ayat 7 aya rohidin abidin muridin salikin wasilin arifin muqarrabin golongan nu kaiji golongan rohidin ibadah nanti miharep perkara dunia rajin surat Tuhan anak yang suki rajin baca wakil anak yang benghar rajin sodakoh anak yang diganti rajin ilma sholat tahajud anak yang buka mobil salah, itu ngomong salah dengan makom anak kakaraknya makom rogi bin ibadah anak resep karena perkara dunia kajun, kajun baik atau kajun, kajun nganuk itu tenai bina ruhanina memangna para hadirin eta teh sakapun urang mah heuh dina hayang dibere sakapun urang mah hayang dibere padahal dina merena teh urang mah sok hayang aya babalikan gitu padahal kieu para hadirin Umar Abdul Aziz hiji khalifah anu luar biasa di samping manehanana walina Allah jadi khalifah nya jadi raja nya jadi walina Allah eta Umar bin Abdul Aziz aya pangamen eta si pangamen teh pangamen sok di tengah jalan mamawa baskom kieu betok mamawa baskom manehanana mah mamawa baskom kieu bae si pangamen unggal poe pagawéna teh bos kitu nah dengi ayah beja bahwa khalifah Umar bin Abdul Aziz baik ngelewat kadinya ngekek waduh waktu itu mah biasa aduh ayah ini biasa menang biasa 2 liter pasti namain bakal menang ya jutaan yang 2 karung ya ceketa si ibu-ibu dia ah cekan amin terus gitu para diri datang karena waktu sena eta ibu-ibu tiba-tiba kene jam tilu malah nunggus ngamin dah bisikan buruk hati lalu mawa mukena segala itu deh bahulin
Kayak Ali, mawamu kena segala dina tempat ngamen, sholatnya sampai di dina, jam tiru nggak baris. Tapi sih ketinggal dulu. Di situ kata beas. Subuh barilah sholat suka langsung dia deh. Datang aku nunggu mereka dia kadarinya merek beas 1 liter 2 liter 3 liter ini sudah ada tinu kan. Jam 8 kakara khalifah datang kalinya Umar bin Abdul Aziz lewat eta khalifah cuk eta pangamen punten kasihani abdi punten bere abdi eta khalifah karena lewat baik punten bere. Kalau kamu ngomong kia tak wewe tegi bunuh pangamen anta bakhil ntar layak antum jati pamimpin mari gaya kemarin aku lagi punten nih abdi ternyata kena naon minta wadah ya kasih wali patria karena itu lah karena pembantunya ayo abdi dan coba minta wadah di bere wadah kosong deh cuk nini nini kau merekai pada kosong kula malah ini merek kula malah minta kata minta bias dari nawada minta gerak minta minta jem kolipak teh aing mah lain merek aing mah yang jadi merek cuk nini nini aing mah yang jadi merek ogah merek cek kolipak terus aing mah minta bias jadi minta jadi paling nanti nini nini nyoko di itu nuk satu pelak nanti di itu satu pel terjadi di tengah nyoko 5 biji di merek kata kolipak 5 biji lempang dari kolipak. Cuk nini nini meren kayak bakal anak buah nenek beas. Sampai ke beas beas patungtungan anak buah kalipah jeng rombongan. Dia tahu lu merek ada nini nini. Aku ngah nini nini. Kalipah korek. Kalah aing mau dipendak. Rugi aing nere lima. Rugi aing nere lima. Cuk nini nini. Datang ke sore balik ke imah nere ke sini nini. Ngesikan dia semuanya barang main dia. Kortok hati kamu ayat ini nere. Jadi kalipah-kalipah amat dari korek itu. Akhirnya itu sini nyokot biasa gelas di siopen karena itu lah naon ngarana paru panci goreng lah pada suara di tempat dari na panci ayam emas sampai kiri cinta emas siopen cukup ayam yang 8 tahun ini emas sampai kiri di tempat ini biasa anu menang itu ya ayam 2 di tempat ayam 3 di tempat ayam 4 di tempat ayam 5 goreng detetet ayam 5 bapak harus dori pak kakarak merenan ini sabar hakli. Aku masa lagi lima, coba lu satu kebel. Iya, aku masa lagi kemudahan. Kayak gak ada aku kayak lah, dari setiap kurang anu mere, aku pasti bakal lari. Sak itu mere dan ini datang ke masa 5 biji doang. Coba kamu mere namanya satu kebel, maka ya satu pasti tak menjadi bau. Kau mau pinjam bari ikhlas, mere. Aku. Masya Allah. Aduh, Umar bin Abdul Aziz dia di samping mana nama pemimpin wali Allah. Ibaratu ali ibarat alati yu'abirunu bakal gawe ibarat dia karena ibarat anu hadir toriqoh ialah ahli toriqoh anil ulum dinamang virang-virang ilmu wal ma'arifi jeng virang-virang ma'rifat kutun etatet kadaharan li aqidatil mustami'in kadami nufakir nuker ngadarengeun kabeh naon-naon anu dibahasakeun ku Imam Ibnu Athaillah karena manehna mah geus mursyid karena manehna mah geus bersih dina hatena tah eta nu dibahasakeun ku Imam Ibnu Athaillah teh mangrufi ilmu jeung makrifat nu aya dina hatena nu dibikeun ka urang-urang teh jalma anu fakir nu butuh ngadengekeun saran-saran manehna. Ayah nu ngomong cenah ayah urang kedah jadi muridna Imam Ibnu Athaillah urang mun hayang jadi santrina Imam Ibnu Athaillah kudu ngaji 12 pan kula sok dibobolo ku kiai eta aya kiai ajengan anu sok ngaralaga lamun hayang ngaji kana jadi santri Ibnu Athaillah kudu apal kudu ngaji 12 pan kula oh berarti urang geus ngosongkeun hate teh kudu kakalar albiyah kudu katalar samsia, kudu katalar jambul jawabe. Oh, kudu ngaji 12 pan repot amat ente. Ndek jadi santri Ibnu Athaillah teu kudu katalar teu kudu ngaji 12 pan. Sahabae jalma nu hayang datang ka Allah, nu hayang menuju Allah, atuh geus jadi santri Ibnu Athaillah. Jadi santri mahdi dia kita teu kudu 12 pan. Aku kaji toton, urang ngaji 12 pan mah teu katingkaleun urang. Katingkaleun urang.
kudu ngaji 12 ban kudu kana al-kalam deui. Kudu kana amil deui. Naon kudu ngaji 12 ban kudu? Kukucuk Allah wa ma'utitu minal ilmi ila qalida. Tepati aina wa muragen kana ilmu bikin hamba-hamba aing terkecuali ngan saltik-saltik poe dibehena. Ahli nahu hati jago di nahuna, tapi belum tentu di fikih na jago. Ahli fikih belum tentu jago di nahuna, belum tentu oke jago di kitab nusains. Masing-masing ku Allah, masing-masing. Karena muhtalifatun, beda-beda mungkin nanti, beda-beda. Sangkan ganjaran nanti gede tak, koser tadi, beda ahli rogibin dan ahli wasilin. Atau bakal beda ganjarannya. Dua rokat rogibin bakal namanya Arab dunia, sementara dunia teh lain tempat pembalasan, dah lain tempat pembalasan, maya di akhirat. Bahkan akhirat ke, akhirat memang tempat pembalasan, tapi udah di Arab-Arab hayangnya. Kakaran mampu ngabidin, namun kurang ngarep-ngarep perkara akhirat. Kurang teh kudungus karena mampu wasilin, mampu nungus tajari apalna Allah. Sehingga bina ibadah nage mual ningali gerak kurang, tapi gerak di Allah. Aku ngeres bisa gerak di Allah, dipasrahkan bina ibadah na ka Allah weh. Ka Allah dipasrahkan na dua rokat ahli rogitin, yang dua rokat ahli wasilin, aku bakal beda ganjaran. Beda ganjaran na rogitin mah kena dunia, cek Allah siap dunia mulai tempat pembahasan. Lagi naik makomna karena abidin hayang akhirat deh siap akhirat deh memang tempat pembalasan berarti siap hayang dibalas ke akhirat deh di bereng baik surga nanti siap mau panggil itu naik rugi kan nih rugi aku di akhirat kali itu panggil senang senang nama jadi menteri nama ngan selama jadi menteri jangan pernah panggil itu Jokowi aku rugi ya nah jadi menteri itu panggil itu Jokowi pun tiap rapat kabinet mereka nanti lo diajak mula setan mula panggil dia dengan aing dia mau yang ke aing mati aku rugi tenang aku menteri palsu begitu ngarana menteri palsu begitu aturnya malahin tempat pembalasan mah akhirat tempat pembalasan mah ngan urangnya ulah minta akhirat ulah ulah minta akhirat nak golongan abidin lah minta akhirat nama enggak sekurang mah ka Allah weh nah iya teh kutun li a'ilatil muslimin kadaharan bikin jaminu fakir dijaminu ngadaran itu kurang teh fakir kurang teh iya fakir usabal fakir butuh dinangadeng itu nasihat-nasihat di mursyid salah mursyid kurang ya iya nangit dinaya kitab ibnu atau idah mursyid kurang teh jami nunjukkan arah iya terus teh ayah terayah jasadnya ngan ruh nama tu ayah ruh nama ngak iya dan nukil kana iya kitab jengka urang supaya hidup ike nenden Allah makrifat di alam dunia ya di guru mursyid di antawis nanti iya ibn atau ilah ayah cai ada lahan anu ngomong ulah bapak jadi santri ibn atau ilah lamun jangan ngaji 12 pan dibobotok di ayah di bokoro ya kalau kiai ngomong gitu ya ye al idofatu ari idofat lil bayan etate karena arah bayan ayya tegas nama idofat minhae tu makna hatina sudut pandang makna na idofat kutul arwah iya kurang ngaji dina kitab Ibnu Al-Fu'ilah ibarat-ibarat nu dibedakeun ku Ibnu Al-Fu'ilah jeung kadaharan ruh urang. Jeung kadaharan ruh. Ruh urang teh kudu dahar ini. Sangga naon sangga terkahir. Kudu dahar ruh urang ge al-aqilati ruh urang anu butuh, butuh. Wa hum ari aqilah anu jarma nu bara lutut teh al-mustami'un urang nu ngajadi pendengar nu al-muhtajuna nu bara lutut ila makna bahasa ilmu nu didatangkeun eta bahasa ila ieu ka jalma nu butuh kos urang nu bara lutut urang teh ngadengekeun bahasa-bahasa nu keur didugikeun ku Syekh Ibnu Qathilah minal mawaqif nya dan mah dina pitutur jeung urang sangka naon da mun jadi ustaz na nu rempong mun jadi kiai kieuna anu bener iya ibnu atailah teh mursyidul kamil teh guru nu sampurna nu ngadatangkeun dina ucapanna ka urang ka Allah ngan moal datang si murid amun teak manehna teh jadi murid anu bener
Guru nak kudu mursidul kamil, murid nak kudu sodikun. Murid nak kudu jujur, kudu murid anu ikhlas. Ai murid anu teu jujur mah moal nepi ka Allah kajenteuin dicacanak dicacakal ku guru anu mursid. Atuh moal nepi ai murid anu teu ikhlasna. Mursidna kudu kamil, sodikna muridna ge murid anu sodik, muridna anu jujur, muridna anu bener. Kakarep dianteur teruna ku guruna ka Allah. Ieu mah dianteur ge ka muridna ku guruna teh nyangsang di nyangsang deui. Kunaon jawabna? Atuh teu bener. Henda ikhlas muridna. Henteu ngajadi murid anu sodik, murid anu jujur, murid anu ikhlas, atuh nyangsang di nyangsang. Mencek layangan dia mah tuh berasa udah bae. Ati nyangsang ke situ mah. Henteu cecek ge. Henteu cecek, henteu cecek. Ati nyangsang ka tiang listrik sagala kali tadi. Loba oleng. Loba oleng, loba oleng. Loba kali tadi itu gede debegan ati nyangsang. Murid itu memang eta silang layangan teh pan anu ngendalikeunna mah atuh mun dihanda. Kagak kanon, kagak kiri. Kunaha? Guru anu keur ngendalikeun teh ruhna guru anu ngendalikeun ngan kudunya jadi lalayangan anu bener kudu ngajadi murid anu sodik ai teu ngajadi murid sodik mah teu gerebag-gerebug ka ditu oleng nyangsang eta mah nyangsang ka tiang listrik ditagi kudu guruna hese makan peka peka ayeuna mah peka eta si benangna karena lu oleng. Nasi bejaan, siapa tadinya? Udah ulang tadinya, ulang ke asupai tadinya. Atau oleh siapa yang nasi bejaan? Ulang deket-deketin kita si kita kan ngarang-ngarang dia leleng siapa ulah kanan, ulah ulah kanan baik ulah ulah ke ulah kanan baik. Oleh kanan nasi bejaan kita gitu, nasi bejaan ulah jadi guru nah ulah keling, ulah sayap kanan ke tadinya, sayap kiri ke tadi itu ulah nasi belompong, belompong, belompong kalau tak lompat ke kanan, lompat ke kiri, lompat ke kanan, lompat ke kiri, iya kan iya. Aduh nyai, akhirnya makanya tanggal kalapa, ditariknya diselamatkan mau jadi guru, nah pekat tenang nah. Nyangsang di luhur, di nges nyangsang mah hese teteh, kadang soek panggulanan. Nah untuk apa benar kegeyongan, gitu lah, kegeyongan, kegeyongan baik, ke kanan ke kiri, terik istiqomah nu bener. Tidak istiqomah. Eta nu kitu jadi murid kurang sodik. Lain guru teu nyelamatkeun guru mah terus berusaha sancang dipegatkeun ge eta si tali teh sancang dipegatkeun biaran heula ku guru. Di arah sok loba denge geus kurang mah jejeg bae geus masalah eta na mah benang na geus ka di dieu di ulur. Kumaha benang di dieu bae mun hayang luhur atuh ge diluhurkeun. Aku lah yang luhur-luhur sorangan kakar ini dilepasin dia tak menang langsung wah yang kalau luhur baik gak terangin kati wangin gitu kati wangin ngeri ya baik tenang baik ngeri ulah gitu udah pegang kak kanan kiri ulah ngomong-ngomong pan kadang-kadang layangan dia sok yang mundir tadi itu toh mundir kakar ke istiqomong mundir langsung. Menang 5 tahun akhirnya santri opa kabur di opa sampai 8 tahun teh santri itu bae kabur datang kabur datang kabur datang kabur hiji terus datang karena 8 tahun santri eh tilu jeneng ge dipopol ku abdi popol trong eh abdi yang ngesari di majelis eh santri nu tilu teu aya ditepok ka kokong na bajing lagi seueur sebalik kabeh. Iya abu cari bayar abu ya mandi tempat majlis gur cari peta abu ya bangku nutilu dia nu biasa ngaji hirup sorangan gugur gugur kan bebeja abu ya sempur kau mas sempur kau guru nah, ma kau nak ker tadi mana berkokol disangka pula eta santri nutilu ayat ene kau orang gus dua raya
Laju cek mama teh ya, cuma ya tak lampung hirup sorangan, entah hirup sorangan lah. Kebrek ya tak santri ya tak sisi lampu hirup sorangan, enggak sih ya ahli santri, ahli kayak tak lampu tak hirup sorangan, daratan dari santri ya sih ya. Benar kata orang. Terus itu, orang yang kurna mati imam tak, lamun can ayah bangku hirup sorangan, pulau belakang. Pulau kayak istimewa. Bisa ngahirupin seketa, enggak bangku dah hirup sorangan. Si komat langsung hayang geura gagah bae. Hayang geura santri, hayang geura lupa. Jamaah hayang geura lupa. Pangajian hayang geura bingung. Lamun mah kana istiqomah hayang kitu. Oleh mun kitu muter teteh ka layangan langsung hayang geura kagur bae. Muter. Muter nu kitu teh layangan mah kakarek ngilu langsung lawung. Nanti mungkin kok karena pendungan kan aku ngeri ya woy lalahuna nalayangan ke tino angin detik lalahuna coba kamu anu panteng dia dipetingkan ke kumpulkan aku kuat sama mis panteng mana mana dan teka kanan teka kiri udah ke sarua nari kan sisi koma ulah ke kanan ulah ke kiri panteng woy panteng woy angin gede mana nanti bagus angin detik aku kuat mana coba kanan gede bakal panteng coba anu detik bakal kuat. Dari cakalan kuburan aja dilepaskan deh, dicang-cang deh kuburan aja dilepaskan. Aku ngesiam ngesaim percaya kasih ama mau nabi buat awal. Kuain dilepaskan, dilepaskan dulu dari kuburan aja. Siap berakhir, kuain dilepaskan. Kasih ama ngesuat aku, ngesatnya datang ke awal. Mau nabi buat siap, dilepaskan dulu dari kuburan aja. Lalai ke mulai kengekel kan? Wah, mau ngekel. Kulah muda bab gedebuk sing tenang wae. Eh atuh sarua ge di rumah lain Medina Kiai dan Medina Kiai sarua di rumah nanaon ge urang teu usaha ulah kudu bab gedebuk sing tenang. Ulah kudu bab gedebuk usahana sing tenang lain nangguan berkah nanti Allah. Kumaha cara teu tadi hirup berkah tadi mau deui ngaline teu ti wuruk jalma anu bakal ngabejakeun ngadatangkeun ucapan ka Allah geus kitu. Dengan lebih urut-urut kita, dengan berkah, usaha berkah, tani berkah, jabatan berkah, segala usaha berkah, ustaz berkah, berkah lah. Mungkin ada yang itu urut jama anu ngadakan pun kurang tahu. Itu lain. Lama karena perkara ilmu anu didatang geneta perkara ilahim karena ilah minal mawai tidak mangkirang pitutur wal hikam jeng pirang-pirang hikmah. Kama anal akimata alhisyata karena sanyana pirang-pirang kadaharan anu bangsa fisik kadaharan anu bangsa jisim kadaharan anu bangsa dohir burang kutul abdan etate kadaharan-kadaharan bikin awak sangu beas tetap kadaharan bikin awak nu al-muhtajina nu baralutuh ilaiha kana etatimah memang awak butuh kadinya. Awak teh butuh dahar, kan udah jadi prioritas kita dahar. Udah jadi prioritas selain dahar teh udah. Komo neangan jeung dahar, ari neangan jeung sakalungeun, ari di dahar sapiringeun, panane. Ari nu di dahar sapiringeun, nu di teang sakalungeun. Osok teu disodakokeun eta nu sesana. Henteu. Tak kunaon urang besugi-sugi, da kos kitu urang mah meangan sakarungeun nu di dahar sapiringeun sesana diteundeun. Mun bahasa mama sanja mah mun bisa eta si rezeki teh nu aya dina leungeun ulah aya kabawa ngedong. Nu aya dina leungeun ulah kabawa ngedong ieu si amat. Urang bukan kadang-kadang. Hese bener. Nu aya dina leungeun ulah kabawa ngedong. Nya ari ka bawa ka imam ka bawa ka imam kan udah ngendong di imam aku mana tete hese ayo nempo 50 ribu mah orang dari sariu nempo 50 ribu bisa lah ke orang negaman gitu mah bikin ka santri nanti iya lah mau ngemel 50 juta ayo ayo hoke hoke aduh makanya itu mama sanya mas gitu mun hayang hirup penghar boga lihi pulang bu nanti kan ngendong. Iya, saya jahat saya, teman. Saya jahat saya.
yang mujinah yang kanak incu. Oh, kurang. Kan memang nage aku anak incu ulah ditinggalin sampai jadi pakilah deui ulah ditinggalin sampai jadi pakil ulah incu oke. Ngan urang lamun geus aya nya kudu nama eta rinci nu aya nempel ka urang ulah sampai ngendong dienongkeun. Kadar deui beunghar. Pangcina makin kurang, jeung sarekat makin kurang, jeung hakikat makin gede. Jeung hakikat makin gede. Makin loba cek hakikat, yang cek syariat makin eueuh. Jadi bahkan double manaon dina hatena manehanna bersih hate sugi jeung bakal sugi dina kana bogana. Lamun teu meuting eta si harta dina urang. Heueuh urang mah da lobaan kene nu diteundeun daripada anu didikeun. Lobaan kene anu diteundeun daripada anu didikeun. Baik. Lamun jelemaan geus kasipatan ku sipat hese nak boga duit meunang neang. Ku eta hese bahaya eta. Bakal nimbulkeun dina korek na eta jelema. Lamun ngomong bahwa aing nu hese berarti nyeun tatapan bahwa neangan duit teh lain meunang Allah tapi meunang dirina. Bahaya eta mah. Bahaya kena ninggalin Allah ke situ mah. Aing nu capek neangan duit berarti Allah dina dirina. Allah dina dirina Allah. Bahaya ke situ mah bahaya. Awak kurang ge butuh jeung dahar ngan sakukur jeung dina kabutuhan nu nyukukeun kana badan bae. Kula sok neang-neang anu jeung tambah. Sarah henteu ngalarang pikeun urang boga usaha, sarah henteu ngalarang pikeun urang neang kasab, henteu eueuh usaha teh dilarang, henteu dilarang. Oh, mun tasawuf mangga, tasawuf mah kajeun teuing jadi petani. Ayo silahkan. Kajeun teuing boga jadi pedagang. Ayo silahkan dina tasawuf mah. Terus urang jadi pejabat. Ayo silahkan. Tasawuf mah teu ngatur kana urang usaha, henteu. Nu diatur ku tasawuf mah di mana urang keur nempatan posisi naon bae bersihkeun hatena supaya ruhani urang naik ka Allah. Kitu na tasawuf mah geunah. Bahkan aya dina syariat mah pan dina fikih mah usaha nu paling utama adalah dagang. Ceuk hiji ilmah lain dagang tapi adalah bertani. Ceuk hiji ilmu deui mah sonaah barang dieun. Mas itu tuh kan sok aya ngadamelan ayakan geuningan. Sok aya ngajarin. Eta teh pagawean utama cenah. Itu pagawean utama cenah engkol sekarang itu teh. Ceuk dina pikir mah kitu teh kita sauna kabeh ge rata. Kabeh ge bisa jadi wali Allah. Kabeh ge bisa jadi jelema mulia ku Allah dipilakeun. Asal naon hatena bersih, ruhna naik ka Allah dina ruhanina. Geus kabeh ge mulia ceuk dina tasawuf mah. Kabeh dimulyakeun ku Allah. Jadi kau nunggul piunggulan dina tasawuf pangas akur we kabeh. Sama rata we. Bos lu bener ngomong gitu, urang mun capek, urang mun kudu kosar-koser nyaran duit teh bari bikin ka batur, bahaya. Sabab Allah di dinya eta teu beda lamun bahasa pikir, mah bos kieu. Dina bahasa pikir urang musak kana ceuri, eta loba jelema beranggapan musak ceuri teh kudu wajib. Loba teh jelema nu beranggapan musak ceuri teh wajib. Sarua deui euyeung jelema anu boga wudhu nincak teh foto bakal cenah wudhuna. Sarua ka situ. Naon anggapan anu salah? Musab ceuri mah lain wajib hukumna sunah. Ngan loba jelema dina babagan praktek musab ceuri anu salah. Pan musab ceuri teh wasuna mashuqul lil wudhunain zahiran wa batinan wa soma khaehi. Musab na urang kana dua ceuli zahiron wa batinan luar jeung jero. Urang mangan jero doang. Urang mangan jero doang. Hukum zahiron wa batinan wasoma khaehi jeung dua liang ceulina kudu dikumbah. Eta musab ceuli teh lain kos kieu doang ta, ari kieu doang mah jerona doang jeung liang ceulina ari luarna. Teu dikumbah. Pokok diusap nage zahiron wa batinan
luar jeng jerok wasoma fehi jeng jerok na dua dinali yang celi atuh kumah cara nata jempol tenden dina handapan celi iya curup itu tuh asupan ka jerok jempol musap-musap anu tohir luar na reta ce iya na musap-musap anu jerok na ret hiji ret dua sret dua nuka tilu maka tinggal kiri doang ret. Anu bakena ieu teh dina musab celi teh kos kieu we tah. Tuh, ari luarna. Henteu. Jeung teu kudu tilu kali kos kitu, ngatilu kalian mah sret tah. Tah, ngatilu kalian mah kos kitu. Ieu teh hiji dianggap hukumna wajib bari tempat praktekna ge bantu teu bari sahur. Hayang meunang sunahna mah, hayang meunang sunahna mah. Ngan teu apal dina cara ngalaksanakeun pasundan adanna. Itu hasil hasil benang gagal wae bang dina urang nginum sagelas pan sagelas teh nginum kabeh atuh satengah gelas ge asupkeun ka sagelas wae kada setengah gelas ngan gamal teh sampurna gitu urang mah teu meunang sampurna teu maksimal mah di si urang nempo urang nempo ye urang teh nempo anu musab kana bunduk kajeun dina kitab sawalehna mah aya ieu anu nyunahkeun. Sana dan dina kitab nusanes nama dimakruhkan bahkan dibid'ahkan. Wayukroh dina mungkin ya bahasa mungkin. Wayukrohu dimakruhkan masuk rokobah. Musab kana punduk. Idlam yasbut sayun. Karena tetap dihi dina etala masuk rokobah sayun ini perkara. Bahkan kolak nyari usaha Nawawi Imam Nawawi. Wahua bid'atun bid'ah cek Imam Nawawi mah wahadithuhu mautun hadisna dina eta masyarakat dibid'ahkan didokikan cek Imam Nawawi jeng dina kita kumuhin urang kudu ingat lain lowok lain carehang lain rasa lain kitab lain tempat lain bahasa jeng canta muin ngabid'ahkan muin anu nama kurukun dina kita mulai menyunahkan. Pikir orang kumah, enggak surang rek make we atuh anteuk, rek henteu oge anteuk. Da lain carita, lain bahasa, lain kitab, lain bahasa deui. Mungkin teu ngamenangkeun oge, aya kita nu lain mah aya nu menangkeun. Pikir mah geus kitu, meunang. Meunang pikir mah. Pameda di dieu teh sok mana teh sok mah ngalayangan, teu nurut ka kibok. Na kibok teh sok mah teu nurut ka kibok kitu. Jadi hari nabi kibong selayangan peteng pak peteng tak selalu pun selayangan kuda tak selayangan peteng walaisan telah kata kanjen ilama terkecuali naon perkara antari anjen lahu dineta perkara akilun anu barang dahar tah ai barang dahar jisim teh memang teu meunang teu urang teh kudu barang dahar. Anong teu meunang teu kudu barang dahar. Hakikatna Allah nu mere seubeu syariatna dahar, ngan lain syariat lain dahar mungkin seubeu. Bari teu. Hakikatna Allah nu mere seubeu syariatna barang dahar, ngan lain barang dahar mungkin seubeu. Urang mah sombong hakikat dahar mieun seubeu teh lain. Hakikat Allah nu ngieun seubeu ngan syariat barang dahar, tapi lain barang dahar nu ngieun seubeu. Apa lo baca rumah muda kata kata lo sebenar? Oh baru itu lo jadi lain barang darungin sebel hakikat Allah ingin sebel ngan makai perjalanan saya tak barang dahar ngan lain barang dahar angin sebel lain barang dahar angin sebel lain berdoa kau dalam ngomong darungin sebel doa kau dalam ngomong darungin sebel oh ngaco tak kurang. Aika mah tegasna sakumaha anal akwata sanyana pirang-pirang kadaharan alhisiata nu bangsa hisi mutalipatun beda-beda pak aya gegemlong kadaharan aya anu resep kana naon ngaranna kangkung sebagian apa yang resep kana kangkung aya resep kana jengkol sebagian mah mun resep kana jengkol. Dina ngeureutan jengkol teh sebagian mah aya nu galawa teh sebagian mah nu ipis. Sebagian mah aya
ayah dina jengkol teh ntar sekarang kulitnya sebagian lima namun kulitnya dipijen marah ayah masjid tuh ayah tadi muhtalib dan beda-beda konsumsi-konsumsi anu didahar ku badan bakal beda-beda sarua deui dina perkara urusan ibarat-ibarat jalman ma'rifat teh bakal beda-beda moal sarua kabeh moal kapur beda dina kadaharan anu bangsa badan lihtilafi toba ipahim karena memang aya beda-beda pirang-pirang wawatakna eta jalma anu butuh dea beda dina butuhna jalma anu keur hayang barang dahar perkara jisim beda-beda wa anzi jatihim jeung cacampuran dina wawatakna eta syahidah anu bakal beda-beda dina cacampuran anu bakal beda sami dina ikhtilaf beda-bedana kadaharan nu bangsa jisim al-aqwadu ay kadaharan nu bangsa maknawi terusang kadaharan batin ya sarua beda-beda kan ayah misalan anu nyokot manakib baik sarua ya tadi hopai harua baik anu nyokot jalur manakib baik anu nyokot jalur wiridan baik nu bangsa maknawi beda-beda itu ayam lagi beda-beda ayah nyokot misalan toikoh bae dina toikoh ya ayah kodiriyah banak saban dia ayah kodiriyah naungkul esa diri naungkul jumlah toikoh sakabena ayah 45 itu beda-beda masing-masing kita kumah kahayak kumah selera kumah selera kita lamun kurang nyaritakan karena satu kodir udah itu jadi muridnya itu jadi muridnya untuk itu terjadi muridnya dengan seukur ngalewat doang karena majlisnya selamat dunia akhirat dunia akhirat selamat dina kakufuran agarannya kusapa bintu kubur iman selamat dina akhirat lain selamat dunia bongkar lagi selamat dunia eta selamat dina migawe kakufuran gerai dalam dunia sehingga kusapa selamat migawe kakufuran dalam dunia akhirat itu bakal suka surga kakarak ngalewat ke majlisna encan pernah diuk di majlisna atau kamulah menjadi diuk di majlisna kamulah mengamalkan torekohan kok mengamalkan torekohan ayah doi apa? ayah doi wahala jasa dan mani nyebut karan jatuh pun itu buka ulu bung nak lepas sampai gitu bang lama dan akhirnya satu kode tunjukkan ke Allah ya Allah udah sampai gitu kali nah kayak akhir zaman boro-boro nyebut ngaran pula nyebut ngaran Gusti ini sebuah urut wajah bahkan kayak maka jaga Gusti lupa jermannya Al-Quran kalau Gusti itu buka urut itu wali selopa tengah hukuman eta Al-Quran teh dihitung suci dina hakikinya sehingga nyekel nak karena Al-Quran itu buka urut itu kacil lupa koriman nesobat na'udzubillah sombong uluna parah si Abdul Qadir sampai kak itu kaya si Abdul Qadir tepan walikna wali kutubil ta'ez wali kutubil ta'ez manina kok anak dua pengawal al-imamen dan imamah dua di kanan dua di kiri etanu dua kok anak buah darapan anu darapan kok anak buah 12 dina 12 boga anak buah deui 47 dina 47 boga anak buah 83 dina 83 kakarak tersebar di alam dunia mun geus eueuh eta atuh geus alam dunia poho diajurkeun tong para eta jalma Qadir ari lahirna mah di Iran lahirna mah di Iran ngan maotna di Bagdad Mata di Bagda, itu satu petir dia, ayam jarak, polot nak, airan. Mawa santri nak, naik kontak, naik kudok, mawa santri, itu kan jarak, ada tukang mabok. Ada tukang mabok, itu stok. Jatuh kodrenan sih, kuda itu tukang mabok. Dan kuda buka pertanyaan, kahidup, nah pertanyaan. Allah kawasan itu.
ngerdeng kula jadi tukang mabokna. Cuk, jago kode, ding! Aku Allah makawasan ngerdeng sia jadi tukang mabok. Oh, pahiji. Allah kawasan ke ngin kula tukang maksiat karena ahli to'ah. Iya, aku Allah makawasan ngin sia kadina tukang ahli maksiat karena ahli to'ah. Nukatiru, Allah kawasan ke ngin kula sampai sekali to'ah jadi sama kemakom maneh. Iya, Allah makawasan. Ngintina mana nulis dari alifat sabu Muhammad pun kau lah dibahikan. Nuh terakhir Allah kawasan ngin sapertos mana jadi alifat pula di Malaysia. Cicing jadi sabu Qadir. Oh, sujud langsung sabu Qadir dirinya. Cepi imam haram sujud nak lamun teboga tujuan. Cepi cicing. Haram sujud nak sayang Allah lamun teboga tujuan. Tujuan sujud syukur, tujuan sujud sajdah, tujuan kurang dina sholat. Haram sujud sayang dirinya. Cepi ih teman. Eta si Abdul Qadir langsung sujud halikap. Ini ceri ka Allah. Allah makawasa ngin jelema anu jadi wali nuluhur rebiran-rebiran kalau matabatna bari. Mantap menta ka Allah si Abdul Qadir supaya ngajaga dina sifat kawalianana, ngajaga dina sifat-sifat nunges ibadahna ka Allah. Jadi Allah ngampun si Abdul Qadir ngin tukang mabuk sama konjeng si Abdul Qadir. Sabarina Allah mampu ngieun dina kawalian jadi rag-rag kan paling handap. Sampai kieu satu kali itu. Jadi urang ge urang ngarasa aman. Urang ngarasa aman urang teh teu beunang aya salat tawabin jarang. Sabada mati geus kulo lolobang salat rakaat. Salat anu nyambung sabada mati. Salat tawabin mah teh mah lain dina tasawuf teh mah napikir jeung naon tasbihil iman tetep teu iman. Sekarang ini sholat awabin, sabar rokaat, 20 rokaat. Itu mampu, 12 rokaat. Itu mampu, 6 rokaat. Itu mampu, 4 rokaat. Sholat awabin, sabar yang mati. Jangan tetap ke iman, sabar, itu aman iman kurang. Itu aman, misalnya si Abdul Qadir. Ayo kurang lewat ke makam si Abdul Qadir, mah. Nah, lewat kurang karena masih si Abdul Qadir. Insya Allah, selamat dunia akhirat. Dengan bahasa selamat dunia, selamat bina keimanan. Lain benar, lain selamat dina iman, insya Allah maut nanti bakal selamat dina iman. Kaharti atau kuatal, kunang maka bisa selamat dina iman. Salah usia Abdul Qadir nunggu berjanji, sajat mengajari murid ain, nunggu lewat, nunggu karena majlis dikir ain, maka ain bakal nyelamat ke nana. Aku usia Abdul Qadir lah mengatakan nunggu selewat dia, ke iman, kalau saya selamatkan pada itu iman. Ayo kori mana sawah si Abdul Qadir. Jadi sehingga orang te bakal aman dina keimanan wae dina diri urang. Mun geus eueuh keimanan repot bahaya jasa bahaya bahaya mun geus eueuh keimanan. Ngadengekeun ngaji anu bakal ngadatangkeun urang ka Allah. Kudu loba urang ngadengekeun pangajian pos kitu, lain ngadengekeun pangajian anu ngabodor lain. Lah, aing mun pula elmu ngaji. Alah, anu syuhrohna hubutun ya wa hubus syuhroh wa hubul khamud wa hubul faqir hewaun karena kemiskinan hewaun namun temasyur hubus syuhroh hayang nanti masyur wa hubutun ya hayang nanti sebarang dunia hoi kita nuti angar hubutun karena dirina lain tegurin heroi kangen rasulnya sabarang kali ketete sok siri lain tegurin Syekh Abdul Qadir sabarang kali ngalalaga muridna ngan kudu boga ilmu jeung nu teu bakal bika resep manehanna kana dunia jeung nu teu resep manehanna kana kapopulerna imo pangeran populer sampai ke ngaranna ge kecang teu sadar alah tapi lestain bae itu eta mah jeung eta mah itu ngitung urang ieu bae kulin teh Let's day. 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 Let's day
Tuloy deh jenah jendi dia atuh alati tufham anu bakal dipaham etalati minal ibarat dina pirang-pirang ilah muhtalifatun etanu beda-beda para yasluhu mangkan telayak lil wahid kaini jalmat min hatina etalah akwat nama perkarat mu yasluhu bakal layak etal perkarat lil akhor kansalisna liftilah bimadahi bihim karena beda dina madhabna memang nah oke okay. Aidina toikos sadiriyah makos itu pelajaran anak nah, belum tentu bisa diterima kukodriyah wanak saban dia dina kodriyah wanak saban dia kos itu pelajaran anak dina perjalanan anu beda-beda kita makos kil tilu dikali tilu ditambah dengan salapan opat ditambah lima salapan sami tujuan nama hayang ikanan salapan ngan jalan anu beda hayang dina jalan anu mana bae tilu tambah genep salapan opat tambah lima salapan ayat dua anu ditambah tujuh salapan beda dina perjalanan ngan wujud dina intina hayang kana salapan itu utama beda-beda memang lagi beda-beda tujuan nama salapan-salapan kene tujuan nama karena dikalikan sabarake bakal usina salapan sehingga ya rahasia dina kana salapan mah angka salapan, nanti kalikan kesabarannya itu cekabatnya salapan bersinak memang ayah rahasia salapan kali hiji, salapan salapan kali dua, 18 hiji tambah 8 salapan, salapan kali tiru, 27 salapan, 2 tambah 7, salapan salapan kali opat, tiru genep tiru yang genep, salapan salapan kali 5, opat 5, 5 aja opat, salapan salapan dikali genep, genep puluh tiru, 50 opat, salapan genep baik, 7 kali salapan, genep puluh tiru, salapan genep baik, salapan kali 8, 72, salapan genep baik, salapan kali salapan, 80 hiji, salapan genep baik, salapan kali 10, 80, salapan genep baik, ayah nao di nangka salapan, mantap kurang puluh negi, nangka salapan, di mana jalannya baik. Karena salapannya kapan salapan mah anu paling gede. KBG kudu di mana hayang di kadina kudu dina hiji aya ka hiji naon hiji saha hiji esa Allah hiji mantap mun hayang datang kana masalapan makrifat ka Allah kakara mah apal kana rahasia mah di alam dunia kana anu paling gede kana masalapan mun makrifat yang ka hiji mantap makrifat ka Allah pancina mah hayang mengenal angka salapan sabab sirullah yang di ala abdi rahasia-rahasia Allah anu gede ayat dari hamba Allah ngan hamba Allah nu mana nu makrifat kana angka hiji na apal geus apal kana angka hiji teh esa diawali ku angka hiji nol bukan bilangan bilangan yang pertama angka hiji Allah nu hiji Allah nu esa kenali angka hiji kenal teh kana angka salapan kenal apal kana rahasia sakabeh nu aya di muka bumi sabab geus makrifat dina angka hiji na dikali-kalikeun kumaha bakal jumlah sakitu-sakitu bae kembalina KBG kana angka hiji deui. Geus makrifat ka Allah teu kali-kali bisa di mana urang kana anu makrifat diteukeun dina hatena guru mursyid. Mantap cukup jeung urang mah anu bodo geus ngadengkeun ti huruf jarba anu mursyid. Berkah ngane ka urang anu mursyid teh hese geus urang kilu-kilu urang ngaji kana anu geus mursyid. Saha imam itu apa ila? Ngane teh aya ngomong mun hayang jadi santri mah teh enggak kudu ngaji 12 pan kiai boroan gitu. Kiai boroan gitu. Lah sok kae dilala aja ku kiai gitu. Deh, sok kalah gak kiai ngomong tuh kiai nu ngomong lagi belum tentu ngaji karena 12 kan paham kabe yang kemantai ngomong lagi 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 beda-beda dina tujuan-tujuan anak pakot tupok nangka nyata emang tak terkadang sok ditempel ke ditibakan al-ibaratu naun bahasa ala jamatin kana jamaah payah haru mangka faham kullu wahid sakabeh dinan hiji minna dina eta jamaah makana perkara layak kamu nuntut faham kana mahalah urusanes kadang-kadang makana jamaah mah bisa ngerti nangkan lain tuh bisa dikaharti kurang maka dia bisa ngerti nanti kan kurang dibedakan ke masyarakat masyarakat belum tentu bisa ngerti kasih itu kurang maka dia bisa ngerti nah orang itu dikugikan kan begitu kurang dikugikan di masyarakat masyarakat nanti ngerti kasih itu karena jamaah dipastikan nggak paham jamaah mah
dina zaman anu ke dibalikeun deui kana masyarakat teu ngaruhi masyarakat. Aya nu kos kitu, aya nu kos kitu. Bapak dia kamu terkadang paham sahabatku sapalina zaman minal kalam dina bahasa alati yasma'u nu ngadenge baku kana kalam makna dina sina. Ala yang situ anu dina maksud kana kalam anu takalim samutakalim sakabeh mae kitu dina sakabeh jamaah geus teu paham kabeh. Nu paham teh kan sabu satengah. Ai bahasa batu jeung nisbu beda. Ai batu mah batu kajeng misalan dina 105, 5 doang batu. Dina 100 nu hadir nu ngarti 5 batu eta ngaranna beda jeung nisbu, nisbu mah 50. Ai batu mah nu 5 sebahagian dina nu 100. Bisa hiji doang. Sabab hiji sebahagian dina nu 100. Eta lah batu. Terkadang mah ieu jamaah 100 nu ngarti mah nu hiji. Mulai mah teu paham. Naon cenah dibedakeun? Teu ngarti. Ih, eta mah can meunang hatena dan meunang ilham muqarrabi nu ka situ. Hanya ikut andil. Hayu seuing tapi cenah ikut andil ya kumaha meunang jarak teh meunang bae. Meunang bae ku leumpang na eta suku, ku leumpang na eta suku kana majlis. Ku ngadengekeun eta ceulik kana pangajian. Meunang bae ganjaran mah meunangan paham mah teu. Hayun. Apa yang sokaya anu teu geus bisa ngadenge ngadenge ge henteu kan datang bae kana pengajian kuy bakal gede ganjaranna bakal gede bae ganjaranna gede kajeun teh teu paham mantap ngaji mah ulah sokaya paham lain urusan hate jeung lain kapinteran kurang eta mah urusan Allah lamun kurang can dibere paham bae berarti can dibere ilham malaikat ilmu qorobin qorob jadi gambul mau lupakan apa? Mohal, mohal apa? Mohal, mohal, mohal apa? Ulah yang paham ngaji mah dak kos kitu geuningan dina sakabung sakabeh jamaah bisa mengerti sakabung sakabeh jamaah langsung paham tapi ketika jamaah nyampaikeun ka masyarakat na manehanna teu bisa nyampaikeun sehingga masyarakat teu paham ngan paham ngan sopo di majlis doangan sakabung oge dina sakabeh anu 100 misalan nu paham teh kan sopo batu ai sifat batu bisa 20 bisa 10 bisa 5 bisa 1 dina nu 100 nu paham ngan sopo 1 berarti nu saliana sia-sia henteu ngomong sia-sia ganjaran nu meunang ngan dina paham eueuh henteu eueuh nu sia-sia eueuh nu sia-sia kabeh ge eueuh ah cik dia cenah waya ka asaru jeung narima kafat batinuhu naon batin eta batu ditarika kana kalam ka asurun ajiban kalayan narima kafat anu pohara ahengna sakapun mah eta nu waktu unggul anu nafak kana hatena nu saliana mah teu nafak kana hatena geus teu naon teu naon ngan saukur misalan urang teu bisa nafak dina hate ngan hempel dina ceceuyan teu naon engke ge kaharup-harupna mah teu nafak dina hate ah sakitu alhamdulillah.